Orang yang tidur di atas jam 11 akan terganggu fungsi livernya, Pak. Dimana liver kita ini fungsinya banyak. Ya, ada 500 fungsi liver loh, Pak. Fungsi jantung ada berapa, Pak? Fungsi jantung satu. Fungsi jantung tugasnya untuk pompa darah. Fungsi ginjal ada berapa? Dua. Absorpsi dan filtrasi. Fungsi liver 500 fungsi. Jadi organ yang paling berat dalam tubuh kita kerjanya adalah liver. Liver akan rusak manakala kalau kita tidur di atas jam 11 malam. Berarti 500 fungsi liver bisa rusak, Pak. Ini salah satu penyebab diabetes. Bukan hanya kerusakan pankreas, tapi rusaknya liver bisa jadi penyakit diabetes, Pak. Jadi kalau sakit diabetes itu yang terganggu itu sebetulnya bukan hanya pankreasnya, livernya pun rusak, ususnya pun rusak. Makanya dalam pengobatan diabetes di klinik kami itu bukan hanya ngobatin pankreas, tapi 3 organ penting ini saya obati: usus, liver, dan pankreas. Kebanyakan kenapa? Kalau dalam pengobatan tradisional mereka tahunya diabetes itu hanya pankreas, ya kan? Tapi di sini dalam pengobatan holistik, orang yang kena liver itu 3 organ ini pasti rusak: usus, liver, dan pankreas. Salah satu penyebab dari kerusakan liver akibat kebiasaan tidur larut malam. Jadi salah satu penyebab diabetes pun bisa karena tidur larut malam. Ya, batasan tidur jam berapa? Sekali lagi, jam 11 harus sudah tidur pulas. Jadi jam 10, setengah 11 paling lambat kita harus tidur pulas. Nanti setelah jam 1 boleh bangun. Yang penting jam 11 sampai jam 1 ini harus tidur pulas. Jadi kalau Bapak mau sholat tahajud jam 2, setengah 3 ya monggo. Sok aya pasien berobatnya segala disebut timimiti nyeri hulu, jamar cenah dok ieu hulu, puyengnya migren cenah pokona mah gampang tunduh, isuk-isuk geus tunduh, beuteung kembung mual, awak paregel, hese sare, wah geus we sagala pokona mah geus. Eta kesimpulan naon? Asup angin, gampang kan? Nya asup angin teh ya penyakitna ulah di bejakeun eueuh aya memang eta penyakit asup angin di zaman Firaun encan beger geus aya nya aya penyakit asup angin teh. Nah, penyebabna naon? Bisa macam-macam. Misalnya motoran tuh di jaket, begadang tadi pos ronda bari gaplek seserian dan calawakan, mun teu tah nguseup bari ududnya, eta sapu puting teu balik ka imah. Tah eta teh lain rahasia ilahi, lain doraka ka pamajikan, lain eta asup angin etanya. Terus bisa oge naon? Daharna jabrah nya. Dahar gaji-gaji eta naon deui cipati hayu we goreng-goreng nya hablem-hablem eta bisa tina kajabrahan nu karar itu. Nah, dina agama mah aya istilahna teh penyakit angin merah cenanya. Aya doana nya kurang leuwihna kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minarihil ahmar wa damil aswad wa da'il akbar. Ya Allah Tuhanku, aku berlindung dari angin merah, aku berlindung dari darah hitam dan penyakit yang berat. Nah, eta paling henteu dibacanya pada subuh, pada maghrib, ngadoa. Mudah-mudahan urang teh teu dibere penyakit berat. Nu tungtungna naon ibadah teu ngareunah, nyeri suku, nyeri tuur, sagalanya puyengnya. Tah eta teh banyak istilah asup angin teh penyebabna macam-macamnya, tidak tadi nu geus disebutkeun tidak kadaharan jabrah. Nah, ari angin merah teh kumaha? Eta angin terjebak dalam pembuluh darahnya itu. Terus amun darah hitam naon? Darah hitam teh jendalan darah. Jadi trombus mun dina istilah medis mah. Eta nyumbat. Lamun anu kasumbatna dina pembuluh darah misalnya nu arahna ka otak bisa stroke nya. Anu tersumbatna misalnya kana pembuluh darah nu arah ka jantung di dada kiri bisa kana angin duduk teh atau serangan jantung. Misalnya nu tersumbatna dina suku apa dina leuheung dina walikat eta bisa kana pargel gitu nya. Eta teh ulah disepelekeun nya, model kolesterol tinggi, asam urat tinggi, diabetes nya, gulana tinggi. Tah angot nu umurna geus di atas 40 tahun mah geus kudu introspeksi ulah sagala peh beuteung resepnya ieu sagala ngeunah. Jadi teu aturan di dahar mah geus mimiti kudu diatur. Dahareun mah kitu-kitu keneh nya. Lamun misalna teu diatur eta jadina penyakit. Da ngeunahna mah samet ti koro mungkul kehandapan geus kana beuteung mah jadi penyakit dahareun teh nya. Dahar mah sacukupna. Lambung eusian sepertiga
makanan, sepertiga minuman, sepertiga udara. Eta geus aya sunahna tinggal ngalaksanakeun nya. Ngan urang mah kitu, apal tapi teu dilaksanakeun. Ka beuki teh ya ibu-ibu tah ngabaso kena beuki, unggal poe ngabaso. Nya, terus naon? Anu kabukina nginumna citi istina kulkas unggal poe nginum citi istina kulkas. Kabukina gaji-gaji ditah diet embung eta teh kitu dah gara-gara beuki. Nah, terus ayeuna kumaha cenah cara supaya eta nyageurkeun si penyakit angin merah jeung darah hitam atau mencegah lah nya. Nu kahiji naon? Nu kahiji mah olahraga terus naon? Moyan nu alus tabuh 8 nya, jam 8 nepi ka jam 10-an lah, 10-15 menit ya cukup gitu. Lamun anu imahna buni mah Bu dibuka gitu nya, make baju gitu. Nu penting terpapar matahari. Tapi lamun misalnya teu bisa dihareupeun imah daerahnya aurat gitu nya teu naon, nu penting moyan gitu nya, si sendi-sendi jari tangan kaki teh yang penting vitamin D nanya tina matahari teh asup kana badan. Eta kan meningkatkan imunitas vitamin D teh. Lamun misalnya vitamin D na kurang naon leuseuh teu kaopan, jadi gampang masuk angin eta nya istilahna. Terus naon deui? Selain olahraga jeung berjemur, sabulan sakali sok dibekam. Dibekam memang sunahna tengah bulan nya, pas bulan purnama. Tapi da tukang bekam kayak antri eta teh sok hese. Lamun misalna hayang afdolna tengah bulan manu penting sabulan sakali sempetkeun. Terus naon? Mun hayang nu herbalnya, minum herbal seperti bawang bodas sapoe teh 2 apa 3 siung cukup eta. Ya. Terus naon deui? Bisa nyeun ramuan herbal. Tina naon jahe, koneng temen jeung koneng bodas. Tah eta direbus disiksik teu naon, terus digodognya. Disiksik lah kurang lebih 2 ruas jari gitu nya, dikira-kira we eta mah. Tah engke diinum 2 apa sekali nya, mau pagi malam sok boleh teu masalah. Terus naon deui? Ulah sok dibiasakeun sare bada subuh jeung bada asar, eta teh teu alus nya, da geus dituna kitu. Jadi geus nurut, geus aya contona. Urang mah tinggal nurutnya, ilmuna aya nya, contoh ti Rasul sudah ada gitu nya, tinggal daekna ulah sok mereka doang mal karep sorangan nya. Sekian Pak Camat sudah ya requestnya.